Waktu sia cicing. Waktu Maneh sebagai anak buah aing pecat geura. Awas sakali-kali deui. Moal bos, tenang, tenang. Ini parah nih. Yo, nyari itu jeung bos maneh. Nah, aing capek anjing nuturkeun si bos mah euy. Capek. Gawena enak si bos Ucup mah. Dari awak lumayan gajina. Lumayan mah lumayan. Itu yang ada aing yang istirahat itu sapoe mah tuh. Ah, sama wae atuh capek. Udah aing ge na boga rasa capek atuh lah. Sorangan foto tadi si bosnya ke mana? Ya, ngeudikan aing. Aing yang sare euy, lamun aya ka dieu beja ulah beja urang ke dieu aing yang sare mah. Siap, siap. Aing dulu tuh kuat itu euy. Sok. Urang ge keur Kayak itu ah. Kayak ditu lain. Sok kayak ditu. Si Ucup. Sama Kak Obot susah sih si bawa teh. Anjing. Aing kalah molor. Aing balik di rumah lah kayak Molor wae sia tuh. Lem beurit, lem panci hayang ieu. Ya. Nempo anak buah aing. Anak buah maneh? Heeh. Apa sih tapi aduh aing teh. Lah, aing mah. Ya. Tuh, anak buah maneh keur molor di ditu. Sauwah si babal kalah ka HS aya gawe. Wah, si goblok kalah ka HS aing erek gawe. Hei. Gila kalah ka HS. Yang buat aing keberangan erek gawe. Capek bos. Yang buat. Payam sare heula sakedeung atuh bos. Sare-sare hiak buat. Aing kabur gunungan kieu. Aing nungguan di imah salila-lila kalah ka HS di dieu. Ka mana ini bos? Ka belah ditu. Siap bos. Angkuat, nya nya kaburangan. Aya cuk. Yo aya yo. Kakak HS. Ah, aya nya. Aya. Yo, tadi teh anak buah teh curhat ka aing. Curhat kumaha? Curhat aing mah galak cenah anjing coba. Wah, coba pecekrek tara mere duit cenah. Benar. Benar. Coba budugna bujurna cenah. Cicik tuh sia cicik. Wah, tuh maneh sebagai anak buah aing pecat geura. Benar sih bohong. Benar aing mah benar. Bos. Bohong. Balik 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 sia. Balik balik. Ayo bos. Ayo. Coba sukuna. Kekeron cenah deui. Maneh sebagai anak buah sebalik pisan. Bohong si sini bohong. Benar buah gawe. Awas sakali-kali deui. Moal bos, tenang tenang. Bade teras ka mana bos? Aditu. Siap bos. Nyaho teh ieu telat jam kerja aing. Maneh ka HS. Iya maaf. Bangunahan. Dia apa tuh buru maju lah kalah ka cicing wae. Siap bos, siap. Ada peralatan aing bawa dina bagasi. Tenang bos, siap. Tenang bos. Maneh tungguan di dieu, urang ek usaha heula. Mohon bos, siap. Tungguan. Mohon. Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, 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 rongsok. Anjay. Misal, meuli-meuli bubuahan di ka Robi ka pasar subuh. Waduh, mana mana Pak pasar subuh nak? Pasar subuh Arobi. Waduh. Nah, 50.000 naon wae Pak. Ah, marurah ieu di ditu mah. Marurah. Heuh, marurah di Arobi di pasar subuh. Mahi 50. Mahi si aek nanaon ge aya, aya bubuahan model bangsa sosis segala ge aya. Sosis aya. Aya di dinya sayuran segala ge. Wah, komplit di dinya mah. Tambahan ku maneh cik? Aya melon aya. Aya melon segala, jeruk, salak, aya segala ge cau ge aya. Aya. Kol wortel sagala ge aya komplit pasar subuh mah. Tuh udah si Ucup, ajak tuh si Ucup. Rek ka mana Abusal? Anter ka Kawali yap. Heuh jig Cup, bari ngabuburit hitung-hitung ngabuburit tadi lho. Meuli jeruk cenah. Oh ya atuh Sal. Hayap. Ya coba bawa. Yuk. Berangkat. Sal, si Mike beli naon ket? Jika mau ke pasar ket. Cicing mah atuh. Pan ieu meuli jeung takjil ya dititah ku bapak aing. Jaga sia hayang rap. Yuk, Sal yo, yuk, ini seger yo. Besok. Heeh, tah, mantap. Yuk tuh yuk. Tak lorong etan ieu tah yo. Yuk bagus yo buahna yo. Ieu mah yo. Besok kumaha main ah. Mawa hiji atuh heuh. Mama mana geus sayangeun. Heeh. Jeruk dulu. Mau maneh we eta mah. Takjilnya. Heeh. Sal, buru ieu. Era loba mah unggul. Iya iya seperti Geus buat ku. Era aing. Baru itu saya. Meuli naon deui? Wortel naon teh. Walu. Oh iya, tapi buat. Oh iya. Ini jijik. Iya, yang bener betul ya. Kalau jeung nyayur we. Pak, ieu yang bener yo. Lalap. Oh gitu. Oh, seger tak? Iya, sok. Mantap. Ini butuh. Meureun. Naon ya? Ayo. Heuh, eta teh tinggal gue. Oh, bakso ya. Wah, mahal itu gitu. Naon? Pantes duit mah. Ah, kumaha tuh? Sah, mun loba obat teuing. Heuh, kabayar ieu. Nah, duitna. Geus teu mahe ket. Ini teh halus barang lain saleger aing mah. Kabita jadi ge. Geus siap isal sakieu ge mahi lah. Bisi teu mahi duitna. Era ket loba mama. Iap geuwat. Teh, ari kopi hideung di paling mana? Kopi hideung. Kumaha? Ya, berarti sabaraha gantung? Sagantung teh. Sagantung wae. Oh. Iya atos teh sabaraha nya? Mangga, ah, kantongna teh kaing nu ieu. Jangan nyerahkeun pisan kayak di depan kasih di hareup kayak. Bu, pan aing teu apal goblok. Berbu. Cup, nah itu teh lain Mang Obi gitu. Heuh, meureun. Ya tuh sama sampai sini. Ya. Jika Mang Obi. Mang Obi. Ih, sama berani dia. Cuma apa aku Mang Obi di kita balanjakan ieu dari dimas seger cenah buahna. Dah heueuh emang euy. Emang Obi keur naon di dieu? Yang mana soal balanjaana? Tah ieu ge balanjana. Mang Obi. Obi balanjaana. Ya geus atuh, yuk. Jok kumaha Mang Obi? Ieu sabarahaeun? Ayo nu saha kitu? Ujung bawa. Ujung geura balik. Jam 4. Ulah teh dibayar geus jung. Saeutik ieu sakitu mah. Ayo nu Mang Obi kitu. Heueuh gatuh nya. Ieu salah tuh. Tuh, mana Obi? Ayo Mang. Eh sok salah jung. Jika wae nu puasa sorangan. Jung kare di jalanna. Eh, sia naon isal, eureun berat yo. Lain, iya sayur. Mana tong bebeja digratiskeun? Lah kitu kehed bulan puasa, dosa kehed, komo aing dipukolot mah. Moal saeutik mah. Saeutik saeutik eta mah loba. Aing butuh keur ngabuburit goblok. Ah, moal doraka ieu Ucup. Lah, moal aing mah bisi doraka kehed. Eh, sia mah. Ya, jeung mana? Naon ieu? Eh, kok? Lah, aing embung por doraka. Ayo sia. Yeuh. Embung aing mah isal ih. Por doraka sia teh. Moal naha. Nah moal. Sia mah. Ya atuh. Tah ya lamun ieu aman, ya Pak. Geus. Oh, sia. Yuk lah, gas, tenang, aman. Ulah ibur ngomong. Aman. Geus patah. Meuli naon wae tah? Ya, Bang, ya. Anjir. Ieu mana meuli naon wae tah? Nah, liwat tuh. Sia meuli kopi pan di kopi man. Aya. Tunggu atuh anu beuki loba, stop, stop. Nah, ieu meuli tongkol sagala apa tah? Panjang buka lain. Ai toge teh naon? Eta bisa ngajian gehu. Nah sia mah kamu jeruk nipis. Pan urang apal bapak batuk. Oh iya jerukna. Oh jeruk nipis jeung kecap lain sama batuk. Ari ieu sia mah kieu jeung naon ieu bonteng hiji sagala. Ieu mah beuki aing bakso mah. Wortel hiji na kumaha sia? Cek aing ge bapa nu inditna. Nyo di ditu teh pinuh pagagelak mah mah hungkul. Tah tanyakeun ka si Ucup. Oh, Bang, nyelondop, meni loba emak-emak aing meni arera. Oh, kayak sia.